lajeng tepangdang serang acara matuh dongeng enteng pang beberah mana. Mengujaya separa kanca badai raskil hanca dongeng katula carios nyambung juluna balik di Nusakambangan. Di dongeng karangan kiliksa ayuna nincak bagian ke-65. Mangga nyanakeun menuju ngadangukeun. Sisi jalan Aki Saruni jongjon lempang nyoran jalan satapak anu nanya bari lempang ti Aki Saruni teu leuh mikiran rukala nepi geus tepung jauh maneh. Heran nah si rukala teh beusi bebas di apan taun tukang teh aing moyang beja ti batur si rukala dibuang ka Nusakambangan jeung deui aing teh geus ngahaja nyanyakeun bener-bener nyaho kana urusan si rukala. Yen si rukala teh yakin geus dibuang. Tapi nyahayeuna aya di dieu rek naon dinya. Waduh, palang siang rek mulangkeun ka diri jeung ka jang wihara atawa ka urang lemur moyan atawa ka aing sorangan. Bener siga na mah da bieu ge ngabunguhan ka aing teh. Beuki ngaco emang keluk teh. Daya eueuna pisan. Siga na teh kalakana mah gero teh si bedul teh. Dan aing tetap teu ngarti. Nah, eta manusia teh yakin si rukala atawa lain. Narek becus manehna kabur di Nusakambangan atawa aya jalma sejen nu jiga si rukala. Padak bingung da tadi teh yakin si rukala manehna teh. Atuh sarani teu boga pamadegan nu yakin. Kapercayaanana kana panon rada cangcaya. Di sinu tadi teh lain rukala tapi oge boga sangkaan. Yeun tadi teh rukala akhirna dua sangkaan silih lini. Silih eleh keur tapi Aki Saruni can meunang kapastian yakin. Kituna teh bari tetep leumpang gagancangan da hayang tereh tepi kana dijunjung. Malah barang tepi kana rada datar leumpangna teh ngan siritna tilu opat bae. Geus tinulis kana kacape. Samemeh panon poe tunggang gunung Aki Saruni geus tepi kana dijunjung. Malah geus aya di pakarangan Imah Pawadria. Lepas Aki Saruni meunang hegak cigana tas lompat jauh. Serang keharapan golodog reng ngarandeg bareng usap bengit pop unuk salam ka pribumi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Teman ti jero.
Mari disusul ku muka panto barang berai panto muka. Tetela nu kaluar pawadria atau bunga hingin aki saruni popularita barisun. Hehehe. Nuhun ujang aya linggi di bumi. Aki teh ngahaja sun ka dieu teh hoyong tepang sareng ujang dieu teh. Oh leres kiwanga tu kalabat. Aduh. Hati nuhun dilongo ku sepuh. Kukuringin abdi teu tiasa ka mana-mana nuju repot mangalingi aki balon pawadria. Bari mangut kalacak aki sarani ulah. Meleh diuk dina korsi sasalaman heula geus kitu get bariuk dina korsi. Pawadria paromanana bangun kaget lantaran nempo aki saruni siga nu cape pisan. Da katara ambekanana renghap rajungken. Hatur nuhun, aduh. Leres pisan pawadria. Aki teh memang aya kareuwas ieu teh lantaran di perjalanan mangi hiji jalmi. Nu teu kanyahuan ti tadina manehna ujug-ujug ngarontok we ka aki teh. Teras tarung beli ragot, hanya kal manehna kabur teu ka tewak wagi teh. Aki saruni ngarasakeun ieu terus musap banget deui. Da asa arateul ku kesang, barang ngadenge jawaban kitu. Pawadria colohok bengong. Manehna ngarti kana kaayaan aki saruni. Dikeut sape akibat tarung, beuteu loba deuk ditanya ayeuna mah kalah kapok deui tabarinang. Kawatos deung atuh Ki. Ki aduan tosan sekedap abdi bade ka panggeureula urang miwarang nyandak cai teh. Alah, teu kedang ngarepotkeun ujang sawios sawios. Mun teu Ki. Teu ngarepotkeun pila kadara cai teh tadi teh kedah na kieu. Para mitra, kawatos deung Ki, ki atuh antos sekedap abdi bade ka pengker. Bade ngabantuan cai teh kitu. Tapi kita ngelakuin miwarang nyanak cinta geleres, para mitra. Deh. Urang miwarang nyanak cinta berarti nusanis dan nyanaknya, para mitra. Pawe pawadria anu non teh, ngabantun cinta. Pawadria nyali rawan. Margi ngakukin sorangan, gitu. Mala urang keras, gitu. Arun tegin tengah repotkin pila kadar cinta. Da soal seur nu dipidamanya diakin cinta, mah seur lah. Budi non teh, nusanis. Lewas pawadria ka dapur. Aki saruni teh nyarita deui talila torojol pawadria datang. Dituturkeun ku anakna nu awewe mawa cai jeung lalawuhan. Kabeneran aya peuyeum ketan hideung. Kayeupun anakna beureus Suki, waktos abdi ngawitan tepang sareng aki teh pun anak teh umur sabulan. Ayeuna tos sagede kieu ye, pawadria nuyuk ka anakna. Bekar ngeunaan susubuh dina meja. Anakna ngan ukur imut bari mangut sedengkeun aki saruni coroho. Paru nutup ke anak pawadria. Waduh, bungsuna atau segede kieu na umur sabaraha tahun ari cikalna? Sabaraha sadayana putra de jang wadria? Kunaekna sadayana tilu rupa cikalna maot kartu dua deui nya yeuh bungsuna cek pawadria bari seuri. Atawi unggut-unggutan aki saromi siga nu panuju pisan. Syukur ujang syukur. Kaurus geura ingan dua mah. Sagala rupa ge moal burung katalingakeun. Muga-muga we sing aralus milik budak teh. Jeung deui muga-muga sing bisa ngurusna jang ujang teh. Sabab anak teh nu bakal neruskeun perjuangan urang dina sagala perkara. Mun geus beres mimitina, insyaallah bakal beres ka hareupna. Nuhun ujang nuhun pisan. Cukup boga anak dua mah. Cek aki saruni bari toleh unget-ungetan pawadria bungah. Laras ki hati nuhun kana piduana. Nya kitu muga-muga we atuh. Temal aki saromi bari nitip ka anakna pawadria geung ngalewas deui ka jero imah. Mangga tong laleutik laki datang tos aki teh hanaan. Margi tadi teh tos tarung, abdi yakin aki teh cape pisan. Mulai ulah wakal ngobrol, mangga we ngaleutikeula. Pawadria nyodorkeun cai teh ka hareupeun aki saromi. Malah piring lonyod bari eusi payul ketar hideung jadi dideukeutkeun ka aki saromi. Oh bener ujang, syukur atuh ari hideung mah. Dan nyanya kita hanya anggit deh. Hayang minum pokoknya mah. Cek aki saruni bari seuri gap kana gelas terus minum. Malah seterusnya dua nana ngarinum. Hagap kana peuyeum ketanu dibungkus atuh meninggalimen aki saruni teh. Maka beneran pisan nu ontong di bere peuyeum. Kelila antarana dua nana geus timpelenyun udung. Aki saruni geus leler kacapena. Malah kesal geus dirilui pawadria kacida ngarasa bungahna.
lantaran sesungguhnya diterima ku semahna. Tah, ieu mah sal seki abdi bade tumaros ka aki. Nah, kumaha kajantanan nu saleresna tadi teh? Sahaja jalmina nu kumawantu cucunga ka aki? Sarta di mana aya kajantanan kituna teh? Pawadria ngamimitian dieu nyarita. Aki sami meuhna jawab dina heula. Kieu Jang Wadria aki teh ngaja nepungan Ujang ka dieu. Kahiji hayang tepung lumegeus dina cerai nu nganjang ka aki. Pupurihun Jang Wihara meni perengkuralem. Daya beja-beja na acan. Atuh sajabat itu memang aki daya perlu nusajen. Minta rek minta bantuan ti Ujang teh. Pikeun nalingakeun kaayaan lembur babaku nama. Disidiranya ku bangsa Garong. Dan samemeh tepi ka dieu aki teh. Di perjalanan pala batang kalmuncang. Dinu tanyakan dia, ka aki aya nu ngarontok hiji lalaki. Nu gagah tur pikasieuneun. Untung aki likat keneh mali. Bari tuluy narajang ka eta jalma. Harita teh aki teh keur ngareureukeun kacape, barang geus rada lila. Eta jalma teh katempo jelas beungeut na mah jiga sirukala. Murid aki nu murtad, nu bari tukung si dikepung ku urang. Sarta saterusna dihukum. Eta jalma rada lila tarungna jeung aki. Man barang rek disabat ku bedog, manehna kabur bari notog-notogkeun maneh. Man sirikna tinggal hilakeun bujur eungkul. Tah kitu Ujang, lalakon aki teh. Cik Aki Sarudi bari leutik ka Pawadria. Baharita keur ngabandungan bari coloho lantaran kaget ngadengar ngaran Rukala disebut-sebut. Waduh. Cilaka tu kina si Rukala teh geus bebas deui. Apa cek palurah mah manehna teh dibuang ka Dusa Kambangan? Daya bejana ari paluti palurah mah. Sarta pibalikeunna teh can tangtu, can bisa dipastikeun lantaran jelemana bedegong. Tapi hari ayeuna bet aya di daerah urang. Betul pati tinggalian teh Ki. Pawadria cigan kurang yakin. Teu pati percaya kana ayeuna Rukala lantaran geus nyahungeun kana lalakon. Ih, nyaeta aki rada bingung bubu. Bisi tetempuan aki nu salah, maklum aki teh geus kolot. Kurang awas panon teh. Tapi ari katempo tadi teh, da samua salah Ujang, yakin da teh si Rukala. Malah namanya ge, jika tas di dia tadi teh. Kawas nukas hidar di lemur moyan. Aki teh jadi curiga bisi manina keringin cer urang ga iya, hari uang. Bisi bogan ngatrek males kanyeri tak hidup hari uang aki teh. Leres ayo pala bahdinya nama ki, nanging apaan si Rukala tetos yakin dibuang ke Nusa Kambangan. Nah kumaha carana? Bet aya di dieu atuh, nah kabur atawa geus bebas deui. Tah ieu nu janten pikiran Kang Abdi mah, mata ragu-ragu pisan dariki. Pawadria mah tetep kawas kurang yakin. Atuh leung aki sareng mikir. Kulitarana katara meni kerung mikiran caritaan Pawadria. Da memang ku aki saruni geus kasawang asa pamohalan Cirukala bisa kabur ti Nusa Kambangan. Atawa asa piraku mun geus dibebaskeun onaman mah. Akhirna aki saruni nyarita deui ka Wasnu sapamadegan jeung Pawadria. Cenah Ujang aki rada ragu-ragu ieu teh. Tapi nasaha anu tadi atuna si Rukala atawa lain? Atawa ngan sakadar jiga? Tuh rada bingung abdi ieu margi teh tiasa nangtoskeun da keliling ningali kana rupana. Nanging sok sanaos kitu oge ari waspada mah teu aya lepatna. Urang teh sing carincing pagekancing ngajaga diri sareng ngajaga keamanan lembur. Kamu nyegah kajantenan itu dipihara. Tah kitu we rek cek teh mikir abdi mah ti. Cek kuat Pawadria bangun dari anak. Panola letak ke aki salun. Bunyi aki tu we tu ayunya masih waspada we urang teh. Bising karep na aya di kajadian rumah tak ribut. Santa mantak bahaya kasarerea. Ya. Ya yakin aki teh papang hijung jelema jahat tadi teh. Malah mun kurang hati-hati mah aki ge bisa cilaka lantaran dibongohan. Aki sarini negas teu pamangihna bisi teu dipercaya. Ari palebah dinya nama percanten aki. Da tarutos aya bae kajahatan mah. Margi sanesi Rukala wungkul kasebat jahat teh. Apan baturna ge nyatana sileunyai? Sami jahat malih mah perkara sileunyai teh ujuhan. Da puguh buronan anu kacida bilingasna. Hese katewak ngapun wajib. Margi mungkin bartos tisaprah kabur di panjara teh silenya mati kungsi katewak. Serta laratan anak teh kapenak beli. Tak kitu eki.
Oh, benar dah kaki gigi sengaja ngebek ya hari perkara silenya emang. Berarti kita lah cicing di imah, sok ngejar weh, bari usaha. Pak bari malurus silenya. Nantara ya lala tanah nak, lebang pisan tadi. Duh, meninggis gergetan aki deh. Hayang duran yang kalak doi, tuman manusia gitu deh. Aki seruri katara silenya gemes pisan. Batu becan laksana newak silenya. Komo basana denge beja yang silenya kabur tibu ima. Aki saruni penitarangina cicing hatena tewele panas ambak jeng jengkel kabinabina insyaallah orang itu. Thank you.
Kumaha turang teh, cik Pawadria si geni bingung lantaran can aya perkara nu bisa dicekel. Nah ini mah kitu we Jang Wadria, kaiji cing waspada, kadua sing garetol ngarona. Katilu ayakeun panalungtikan ka sapur warga lemur, susuganang aya salah seji jalma nu mangihan sirukala. Da pilaku we pisan nu mangihan, yakin manehna teh pasti dieu, jeung dina kaayaan beurang. Tampu bakal ayam nyahuan seorang bayi mah. Tak itu cek lagi mau jah. Bularas kartos wabi eki. Tantos bakal dijalankan ku abdi. Emang abdi ke penasaran. Hoyong ayak kira-kira susuganan ayah salah sabios urang diu. Ngelangihan jalma jika sirukala. Urang paluruh paniatanana. Narek naon cina jalma teh. Make los-los kalungur moyan. Nganyaka dimen tadi ke abdi teh. Nyaju ayah di sawah. Balok terus aki surping, teh abis itu acan mami. Mene dongkap di sawah. Cek Pawadria bari rumeng hap si Januhanyaka. Tah bener gitu ujang. Sugan weh ya lala tanahnya atu lantaran kudu hati-hati urang teh. Bising aja di kajadian di Gabareto. Mengkali muka lelona teh murid aki pisan. Aduh, muni gemos aki teh ujang. Masa dikinta kudu ku murid gejul tadi. Aki sarwe ilmani amarah. Kehilangan karukala jadi sinanya yang lebih menempar tina tujuan sebenarnya. Aki Saruni ngabogan hiji rasa yang diri nagis gagal ngadidik murid. Da te aya pisan hasil. Ah, sawios tos kalangkung matuki. Tekena di awetan lagi, dasadai nage parantos ngelaklum. Sok senos eta penjahat murid aki nangini sadai natos pada terang. Murid aki tegedul, sarta sadai natos ngelaklum. Agama dasar maksud aki. Namun tos gitu weh, kahaya murid aki. Tos mengepar tina didikan saleresna. Serta sesah di omeanana, datos sakulit sadaging sarang kajahatanana. Mugi-mugi weh, nacan katewak biasa yang gak kacer. Usaha weh, katewak nam. Nakun wajib, berlaku aki atau api terlalu sains. Oh, bener gitu tak. Aki dia ukur bisa ngaduha, sangkan sirukala jeung sirinya, buru-buru katewak deui. Barah teu matak jadi pikiran kitu tah. Terus pun, boga murid teh kalah kah ngakayakeun nyawa guru. Mun ayeuna mah geus lain murid tibasaeuna teh tapi musuh. Sabab aki teh geus teu ngaruk guru keun deui. Teu ngamuridkeun. Komo ari kana duaan mah. Wah, mun bisa mah lah, pangadi teh geus diturunkeun ka manehna teh. Hayang dicokot deui, tapi hanya kata bisa ujang. Susah nyokotna. Cik Aki Saruni dari apisan. Dapuruh lain lebodohan keheuna karukala jeung silinya itu. Tiba reto teleungit-leungit komo da tadi geus aya deui kajadian numatak ngahudangkeun kana nafsu amarah. Kartos ki abdi geus ngarasakeun palebah dinyana mah. Nami dasar selepat di urang, ayeuna mah. Pasrahkeun we kanu kagungan, ka Allah nu langkung uninga sarta moal susaheun kanggo anjeunna mah. Kalau moal susaheun kanggo anjeunna mah ngalemahkeun jalmi baraga jul teh. Munya bener ujang. Lan sakitu jawaban Aki Saruni harita. Satuluyna mah ngahuleng kawas nu bingung. Atuh jebonan anjerempe masing-masing ngumar sawangan. Pawadria nginget-nginget di kajadian bareto basa tepung jeung rukala. Aki Saruni nyawang kana kajadian nu anyar kaliwat. Ingat-ingat beungeut rukala, nu tadi katanya pisan. Malah kukolibatan bae dina kongkolak mata. Kaayaan di luar beuki iuh panon poe geus nyusup ka tukang gunung. Di sisi lemur kadenge sora tongeret paselang jeung sora manuk anu recet di sarada. Patemalan jeung baturna. Malah akhirna mah reut jadi poe, terus disusul ku sora bedug maghrib. Horeng geus waktuna sarolat maghrib. Atuh teu wudu diparentah deui harita keneh Aki Saruni jeung Pawadria carengka. Terus kacarai nu satuluyna mah ka masjid heula. Samulangna ti masjid Aki Saruni ngariung deui di imah Pawadria, teruskeun obrolanana mun utuh mata. Tuna heula kaayaan di lembur moyan ayeuna urang caturkeun deui rukala. Manehna basa rek disabet ku Aki Saruni terus kabur. Temalire deui ka musuh. Padahal ti samemeh nama susumar bae rek maragatkeun nyawa Aki Saruni. Tapi buktina kalah ka jicir ngabecir lumpat. Puluhan pengkolan geus kaliwat. Harita teh rukala tetep ngabecir bangun anu kacidas nyeuna.
Kesang manigis ngoprot ambak kanana ngahega, letah meninggalel tina awahing ku cape. Sahis kawilang rada jauh, Rukala rada kenor lipatna. Malah akhirna terus nempan sarta ngarewet katukang. Tetela tu aya tanda-tanda anu mudan. Atureg Rukala eureun terus diuk luhureun jejukutan setengah mobil kiriman. Rehap-rehap Rukala narik nopas. Kesang nabuki juuh mucur tina bengit jeung beuheung. Komo dina tonggong menigis jibreg. Bajuna basih ku kesang dari dampal suku karasa pariris jeung peuri. Urut di tatalajong kana batu basa keur lumpatan. Edan, si Saruni beuki galak we. Sugan derek ripuh hari geus kolotna sabab geus walasan taun tetepung. Tapi aduh tetel, lain bantrak-bantrakeun si Saruni. Tapi ah, sekali waktu pasti modar kulungan aing mun perlu rek dirempung kuduaan. Sabab si Banyai ge boga kewajiban pikeun modaran si Saruni. Cek Rukala bari ngusapan kesang. Panon molohok kalilah tongoh bisi air mudag kamanehna. Tapi lebang itu aya naon-naon malah mauah jalma saurang-urang acan. Muka tempo nganting keleper na manuk wae murecet bisarada jeung batur. Angin gunung ngahilir atu karasa matak seger pikeun Rukala. Asa aya nu ngepene, mapubuh tas langit kacape, mun teu inget kana kaayaan mah sigan. Moal burung terus sare di dina. Dengan baik Rukala kabur inget kana nasibna, sarta inget keneh kana rencana sejen. Atuh tinila cicing didinya terus ngantung deui, sarta nuluykeun perjalanan ngajeg-jeg kana mobil. Rek balik deui ka Bandung. Wah, nama tengah patin aing gerubus tepi di imah, sarta aing gerubur-gerubur deui. Dari jeung Sidenyai, naon-naon tadi kejadian Sidenyai kudu nyaho. Sabab manehna kudu bilu digawe. Pikir modaran si Saruni. Dan si Hara mual benang kuduaan. Rek di kojoran ku sorangan. Awas si Hara lamun siya gis kapan kuai kojor siya. Mual diberi ampun siya kuai. Komo gis ay di Bandung mah. Bari, segeru panah lebih gampang. Hati-hati si Hara. Bari lempang teh para mitra Rukala ngomong sorangan. Teweleh ngancam kabah wihara. Si Jana teh tiaya pisang kabosem. Dengan siriknya teuna waktu baik. Harita lempang nabuki jauh, ayina mah geus di luak diuk deui. Rukala memang geus jauh pisan harita teh para mitra. Ngarasa yakin, yen aki Saruni teu mudag ka manehna. Jeung deui para mitra sadaya geus jauh ti urut tarung tadi. Panon poe beuki handap malah lila-lila matrui suruh. Atuh rek kaayaan rada poe harita teh. Dan ukur kacaangan ku cahaya langit di beurah kulon. Muka taracaan kena. Di sisi jalan loba tongere, anu disada, ari langit geusa mimiti loba mega hideung nu ngayang. Sarta di luhureun Rukala tingkalayang, lalai nu nyamaran reungeut, dina kaayaan kitu Rukala rada rusuh lumpang. Lantaran bisi poe keun di dinya, mangkaning ka jalan mobil jauh kena. Salah gede aing ge, mun tadi teu rontok keur si Saruni mah jigana. Moal buri teh di jalan, dasar aki-aki payot. Halang-halang wae ka aing teh. Tiga belum bolo pisan si burung teh. Panas ku aing teh kojoran teh jelema teh. Lain urek di babad ku bedog. Waduh. Sia-sia teuing aing hirup teh. Tapi untung sakitu ge aing salamet. Untung sakitu ge. Lamun teu kabur aing ripuh si jana. Cek Rukala bari jongjong lempang. Geus teu ngareret-reret acan ka sisi kagigir. Maksudna bakat ku hayang tereh tepi. Hayang buru-buru tepung jeung sileung. Gancangna carita para warga. Samemeh tengah peuting Rukala geus aya di kota Bandung. Harita geus lempang mapai jalan ngajug-jug ka pamonokanan. Hawa peuting geus mimiti karasa tiis, kendaraan geus murangan. Malah jalma nu lalak liwat geus carang. Rukala jongjong leumpang najan capek ge terus bae taya eurina. Mun dimaksud hayang buru-buru tepi ka imah. Di luar mah loba kasieun utamana mah bisi kapanggih ku polisi atawa nu wawuh ka manehna. Bubuhan geus kitu adatna nu jadi hat mah tara tenang lamun lumampah sok loba karisi salalawasna. Akhirna srog Rukala kagang leutik. Terus nengkol kadinya, sarta gagancangan muru kahiji ima.
Bugis jadi pamatuhan anak didinya, sile Nyai mah geus ngadaguan bae. Thank you.
geus tepi harita Rukala tuluy nyarita. Ulah bandona aya dewek Rukala ye. Cek Rukala uluk salam bari ngabedegah hareupeun panto. Tapi ti jero cenah aya mulai malang. Suara jangkrik jelas pisan kadengena menipat malang di pipir imah. Nyai, ka panto we dewek datang yeuh. Rukala ngomong rada bedas. Lari terang can ayah kena jawaban, terlidak kadangnya ayah menyerelekin hordeng. Dia susah penutupannya koreng silingan. Saya di luar, ha? Si Rukala lain. Oh, dewek, buru-buru bandona bukanya, ha? Si Rukala semu nyentak. Kawas itu sabar hayang buru-buru asu. Sabar tuai, dewek dulu mukene. Bungan di dagu-dagu di tadi yang datang. Kemana huya itu mana si Rukala? Silanya jika nu kurang panuju, tapi kitu na teh bari mukakeun panto. Suprukala asup ka imah geus liuk di patengahan. Ari silanya nutupkeun di panto, malah mah ditulakan di paduh naker. Geus kitu geus liuk siga ngelengse, terus tulai geus kitu pok ngomong. Kumaha pagawean maneh euy? Geus aya hasilna atawa acan? Kumaha si biara? Cukup keneh teu geus kojor. Cukup keneh nyai, malah aya di Bandung cenah. Bandung, sirih nyai curingha. Heh, itu ke karabeja. Cani paluruh bener. Lantaran can ayah waktuna, nganu jelas di lemur moyan. Tengka panggih, malah imana ke kosong. Badala, ini kuruntah. Nambai hampir cilaka dewek nyai. Rukala tekebat nyari tanah. Cilaka kunaon, oi. Buah gagabah mana. Kampangin kunu wajib atau panggih yang musuh nutang, oh. Kitu merenya. Yang polisinya telah panggil, nada baik mau panggil teh jadi si Saruni. Kungsi genut lah, oi. Silaka dewek. Terkuat nilai dengan pengawasan si Saruni. Bising, kat oi, ayo nama oi penghabisana. Naik loba pisan, dewek terkuat ngerubukin anak. Cetrukala terang-terangan ngaku elek. Dan memang para mitra kitu kanyataan anak. Atu puguh colohok silenya yang ngerasa kaget ngadengi laporan di Rukala. Nacik sangka anama aki Saruni lamun temau tangtu gis jompo. Daku gugis sekolot pisan tapi kenyataan masih kena jagjan. Sarta kuat kena ngalawan Karukala nugis lewi jalak batan bareto. Malah mapa ngabisan agis namahan saetik-etik. Wah, hanya akal wey. Cacakan munjeng dewek mua tangtu si Saruni penang. Bila aku kuduaan tekojor di kapu. Namun sabab namanya tekuat wey, cing cerita kena lakona. Silenyai para mitra si jari panasaran pisan. Palungan moloko Karukala. Iya nyai. Kudewek teh diceritakan kabeh oe. Ngarah maneh ngarti kana keayanana. Lantaran lalakon rada panjang ye. Atu derak-derak we Rukala nyaritakeun naon-naon nu kaalaman kumanehna. Dicaritakeun tiliti datang ka lembur moyan tug nepi ka danget harita. Tah sakitu lalakon teh oe. Kumaha ngarti kumaneh nyai? Rukala mungkas carita anana. Ada silinyai uluk-ulukan. Ngarti itu aja nama. Ngarti. Jadi keputusan nama Aki Saruni masih kena hirup. Sini hara gis aja di Bandung. Halus mun gitu mah. Nari kumaha seterusnya. Gis kapikir acan. Cek silinyai bari letup. Ayo nama nyarita dari apisan. Kio oi. Ulantaran musuh kabur sitan dewek sini hara. Jadi dewek mua mikiran usajen. Rek mikiran si Lihara wungkul. Namun si Lihara gis kapangi. Sarta gis kojor ku dewek kakara rek mikiran misajen. Tak itu oleh nyai. Oh, gitu-gitu tenang awan kaharti ku dewek. Jadi mana ini rek maluhulah si Lihara. Masa terus nilai kebonaran. Hari gis gitu kumaha. Nawan hulah nilai pipi kawe. Si Lihara nanya deh. Capa isukan dewek rek leader. Kang kumwa ke luar kota. Dewek rek nyangan si Lihara. Pokok nama hayang kapangih. Nepi ke kapangih nak. Lantaran. Eta teh. Kudu buru-buru di jalan ke. Bisi si Saruni lapor manten kan wajib. Sebab si Saruni kacida pisan kecem naka urang. Utang kuna oge mau acicinin. Mau nempo urang bisa kene kumalang perang kalahin bebas. Tak itu ngomongaran. Kaduana mun si Bihara geus kapangih laratanana. Dewe krek balik di kadil. Rek ngebadabikin hasil panaluktikan kemana. Tak itu wainyai. Cek Rukala tegas pisan. Dari tanah kawasnya yakin si Ganuges menang apalkin baik. Ha deh atuh. Soge jalan kunci hati-hati oi. Tapi kudu beres sapoe sih ya. Malah mun bisa mah ulah sapoe kudu singgancang. Sabab lamun dilatih udari ini mata bahaya. Disi maneh kapangin ku polisi pan bahaya mun gitu mah.
Hari seterusnya mah gampang. Wah, moal senyai. Pokoknya mah sabar geus aya pituduh nu jelas meunang nanyakeun ti boga warung. Malah mah daerah eta teh geus kacipta dina sawangan. Wah, hese neangan sisi jalan gede mah. Rukala ngerasa yakin yen Bah Wihara bakal bisa kapanggih. Kalayan gancang manehna percaya pisan kana beja ti tukang warung. Kuna syukur atuh. Parak we jalan ke Cingasil. Dewek rek ngadaguan di jana. Sarta mun aya naon urang sanghareupan buruan. Datang ku kudu aya batu rupikeun ngajalan keunana. Sok hese ku sorangan madu. Siluna nyai beulah heureuh para mitra siluna nyai teh. Lantaran geus ngadengar beja anu matak bunga. Jep duanana teu ngaromong Rukala tangah neuteup lalangi. Pikiran kumalayang kanu anggang sarta bruh breh pangalaman naremongan. Malah hamuncan kaalaman geus ka sawang. Bah Wihara bakal dijadikeun korban manehna geus ka cipta bae. Kaayaan di luar beuki sepi nu kadenge nganting gararitna sora jangkrik. Sakapeung sok kadenge sora beulit nulumpat di para. Silingnya ini kiran lalakon Rukala, waya patila patali jeng aki saruni. Lantaran etapisan nulipikasian ku silingnya ini, malah mah maneh nangupat jero hatena. Sigan upanasaran dari aki saruni. Maneh nama si kene hirup, kawas numbung paeh muncane wakai. Yah, dasar aki-aki belebung. Nah, makin ngakalakin mekai. Aina geus lain-lain adeui, geus beda alam, beda kahayang. Tekudu pipiluan bari noge. Tapi ah mewang hese sabab manehna sok haban wae mapatahan ka aing. Jeung ka si Rukala. Sangkan kudu hirup bener. Jeung bageur. Ngarah teu ngarugikeun ka batur. Ari aing kalaka sabalikna boro-boro nurut kana papatahna. Moal aya kalaka ngalawan. Jadi pantas atuh. Pantas manehna teh amekeun. Mun kitu mah wajar mun manehna kudu dibasmi ku aing. Cuman jadi cucuk rungkang halangan kana pagawean aing. Salila manehna masih kena kumelenang di alam dunia, bakal ngahalangan kana pagawean lain. Harita para mitra. Sileunya ya, nyarita jero hatena. Manehna ge teu weleh ceceb ka aki saruni. Da puguh geus jadi panghalang kana paniatan manehanana. Nyai, boga kana teu euy. Teu kelapa ye. Rukala ngamimitian deui nyarita kitu teh bari ngusapan beuteung. Loba hakanan maju ngenyokotan kusurahan. Lain semah si itu. Dewek mohreya menyediakan. Kerenah cicing gele. Jawab silenya ibari nunyuk kana lomari tempat dahari. Rukala teu ngomong deui jung manehna nantung terus kakaratak neangan kadaharan. Canggis manih terus dahar meninggali med. Dapu gotas capek teh. Sedengkeun para mitra silenya ngabaheuhai dina korsi. Bari ngalamun mikiran ubaris kajadian. Beuki dieu kalah ka beuki ulang bae ngalamunna teh. Kapangaruhan ku caritaan Rukala, silenya ge dumadakan jadi gemes. Ka musuh-musuhna utamana mah ka Aki Saruni jeung ka Si Indra. Waktosna sae perang teh. Lain ka dieu heula carios nyambung juluna balik di Nusa Kambangan bagian ka 65. Mudah-mudahan enjing tepang deui para mitra dina bagian ka 66. Mangga atuh ka sugri kaum dangu mangjaya ngahaturkeun nuhun bae wilujeng kantun permios.